Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta Nisa Rahmawati. Abdi di dieu bade macakeun sajak anu judulna Tanah Sunda karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan, hejo paul langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang. Tanah lembok tempat bumetah, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring nu mompang, kuring rek datang neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung teuteupan, kuring tungtung teuteupan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah, getih maranehna nu mikacinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon carolong tanggah, jasad nu ruksak ngalungsarna dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentraman ngan ancaman. Ngan lantaran kuring cinta, ngan lantaran kuring tresna, langit ngibar lembur musnah. Jalan lecek ngabulungbung ka kota, kembang beureum buah biru, kembang wera, kembang jayanti, tanah tempat kuring sideku ngurugan mun kuring tepi ka pati. Bulan Masih Nu Baheula karya Rizal Sabda. Karasa ayeuna mah, Yan, lalampahan teh geus natrat kajeung di pengkolan. Bulan bengras keneh nyaangan lengah gejed urang nu ngandelkeun ganduang basajan. Yan, bulan masih nu baheula, najan cahayana dicangkalak katunaan wirahmana angger marengan rengkak urang nu estu rimbil ku hareupan nu can kalakonan.